salam kudu semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun tepangkeun wasta abdi ri pamajenan pisah salaku pembaca biantara. Tepangkeun wasta abdi rahimanullah Nisa selaku anu ngajieun naskah biantara. Langkung ti payun mangga urang nyanggakeun puji sinareng syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala nu tos masihan kasehatan tur kanikmatan nu kedah disyukuran. Shalawat sinareng salam hayu urang sami-sami panjatkeun ka junjunan urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu tos nyandak urang ka jalan kaleresan. Ibu bapa guru anu dipika hormat, harencangan anu dipika cinta. Dina waktos ieu simkuring bade nyampaikeun pentingna ngajauhan pergaulan bebas. Pergaulan bebas nyaeta pergaulan anu teu kaiket ku peraturan manapun anu geus ditangketepkeun. Hartina kalakuan anu ngabuskeun urang kanu hal negatif. Contohna make narkoba, seks bebas, alkohol, jeung sajabana. Biasana pergaulan bebas aya di kalangan remaja. Kusabab remaja masih labil emosionalna nu rentan ku ajakan babaturanna kanu hal negatif. Anu ngajadikeun pergaulan bebas teh aya di mana wae. Masa remaja disebut budak leutik lain, disebut budak gede oge lain. Tos kitu aya oge remaja anu geus bisa mikir jiga budak gede. Di zaman ayeuna pergaulan bebas teu kaitung lobana. Padahal pergaulan bebas loba karugianana jang diri sorangan, keluarga, atau jang jelema nu aya di sakitaran manehanana. Contoh tina pergaulan bebas nyaeta seks tanpa aya ikatan nikah. Kusabab kitu loba penderita penyakit HIV atau AIDS jeung awewe anu hamil di luar nikah. Karugian tina pergaulan bebas loba pisan. Salah sahiji contona nyaeta nu ku simkuring tadi sebutkeun, HIV atau AIDS na diri urang. Salian ti eta, loba keneh karugian amun urang geus terjerumus kana pergaulan bebas. Daripada beunang penyakit menular eta, hayu urang sami-sami ngajaga diri tina pergaulan bebas ku cara ngadeketkeun diri ka Gusti Allah anu Maha Agung tur esa. Sakituna nu tiasa ku simkuring haturkeun, hapuntenna ti simkuring salaku jalmi biasa anu teu luput tina kahilapan sareng kalepatan. Ku kituna simkuring ngahaturkeun nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.